alam dunia beki keeng loba jalma nu malaweng aya hiji jelema masantren geus masantren tuluy manehana ngalalan masantren teh sakadar ngaji alfiah maletik sakadar ngaji johar maknun maku santri mas sakiceu ngaji samsiah mah lah atuh sapira samsiah malah di Pandeglang mah anakna gedengaranan di Siti Samsiah atuh babari tamah nungaran ukudul jubah nungaran jamul jawame eueuh nanaonan ku santri mah komo Pandeglang Serang mah tangkal kiai tangkal ustad kebon buya ieu Serang Pandeglang Rangkas Bitung urang Tangerang masantren teh kapan-kapan digelar boh tu lain lalagaan masantren teh ka Serang kapan digelar Rama Simkuring pun Rama atupan masantren teh di ditu di Kiai Prawira ber ngarencang sareng Ki Bustomi almarhum almaghfurlah tah di kulon ngaji teh mantak deuk ngaji naon lah tu di kulon mah nu ngaran ngaji nihayah teu aneh nu ngaran ngaji raudhah teu aneh tah si budak teh masantren beh jago ngaji ditanya nahu sagilak ditanya maani bade bayan sakicep komo ditanya pikih mah ulah ditanya aing mah pikih mah tuh sapopoe aing mikih ih babarieun teh budak teh ya Allah ngan kabelah dieuna asal ngobrol asa pangpinterna tulak cangkengna geus lain dicangkeng diceli Masya Allah mun aya masalah asa panghebatna bae teu bisaeun kiai eta mah kaing lamun aya naon sia mah ngaji teh kara kamari kaing deuk ngaji naon lamun aya pasine keterukeun ilmu sia jeung aing ambu ieu horenganan ilmu nu hese mata ngomean eta dipanggil ku bapakna sia ku aing dipasantrenkeun meureun 10-15 tahun mah aya kabeja sia teh bisa ngaji cak batur bisa ngaji teh cak aing mah enca di mana masih di mana dicarekan-nyarekan deui di mana kaciduhan jiduh deui di mana digrokeun teu nembalan sia marah di mana ngegrokeun batur nembalan batur teu nembalan sia marah can bisa ngaji kos kitu mah eueuh nanaonan ngaji kos kitu mah mondok deui sia ka ditu mondok deui yayaan ku aing abah jageus beak cak jala ieu kaler sakaler kidul sakidul wetan sawetan masantren deui sia kos kitu mah can naon tah mah kakarak bisa baca kitab bisa narkib bisa nakrir eueuh nanaonan ngaji kos kitu mah ngaji deui sia ka ditu pangnuduhkeun atuh abah ka mana ku aing sia dituduhkeun ieu lalakon teh di Bagdad sia ku ari ti dieu berangkat sekitar 100 km di dinya bakal aya jelema boga santrina ngan 3 teu meunang leuwih santri teh 3 bae aya anu maksa ka dinya hayang 4 teh nu hiji kudu kaluar tah pasantrenan sia kiaina anu memehna ge geus eungap kieu amat ya aing mah santren ja biasa ra pasantren teh urang mah pan hayang ka nu loba santrina kabeh babari maling kerak ieu mah lain pasantren teh ku saeutik cenah santrina ya Allah ya Rabb dilaksanakeun pasantren ka ditu ngajina lain ngaji amil jurumiyah lain ngaji sorop lain ngaji nahu lain ngaji ma'ani bade bayan ngaji teh digawe tuh angkatan taneuh tuh bawaan batu
tuh sia itu tuh pindahkeun ka anu nurut geus satahun teh geus satahun cek lah aing iraha ngajina kok gaji teh kieu bebe jadi ka bapana abah jagening ngaji teh kos kitu titah gawe atuh gawe mah mending di lembur digaji meureun digawe di lembur mah komo haju daftar ka AAT maka dia jadi pelayan tina teu digaji ge maling-maling kadu atuh tabah seperti eta cenah siapa teh ya teruskeun kesimpulanna nama teruslah 3 tahun di dinya karasa si horeng ieu ngaji teh teu kacaritakeun ilmu-ilmu nu digaweanana aneh ilmu teh teu kudu deui kesimpulanna mah hasil ngaji kitu we ayeuna mah mun neuleuh nu saluhureun isi nulis sahandapeun karunya nu paling hebat mun neuleuh awewe teu hayang awewe teh biasa-biasa bae kos neuleuh kadal pan ari ieu mah dikiaikeun ku batur lamun aya nu ngiceupan jahe beuh komo si eta mah teu kudu dikiceupan ngiceupan sorangan jeung deui nya mah lain awewe bae keboreuneuh ge dikiceupan brengsek ieu mah bajingan ki ato ulah disangka hebat kadeleuna kos kitu kos kiai sarua teu meunang manggih nu bahenol tah ieu hayang neuleuh awewe biasa-biasa bae bari teu ngarobah tina sikap kestabilan diri jeung kanormalan horeng aya elmuna nu mantak Tuhan Syekh Abdul Qadir Luhur diangkat jadi wali kabelah dieuna Gus Dur diangkat jadi wali belah dieuna Habib Lutfi beuh nya kasep dinyana Habib dinyana pinter dinyana wawasan di manehanana pergaulan di manehanana endek saha awewe nu teresepeun atuh ka Habib Lutfi mah aya kabeh di manehanana haju loba deui nu harayangeun baik kalangan syarifah komo kalangan ahwal mah apa manehanana haju hayang henteu apa teu normal anakan kapan sih ieu mah nu kanyahoan mah opat nu kanyahoan ku urang nu teu kanyahoan wallahu alam jajuri kabeh tah mah ilmu eta horeng nu hese teh Gusti Allah nu agung ayeuna geus karasa ya Allah neuleuh nu sugih biasa bae neuleuh pejabat biasa bae malah mun neuleuh polisi teh karunya sia teh bakal ka sorga apa ka neraka hirup kos kikituana mun neuleuh tentara teh karunya maksudna karunya sia teh bakal salamet apa henteu cacak-cacak aing dikiaikeun ku batur bapak aing ge sakitu hebatna wallahu alam sebab hawa nafsuna masih gede kene teu ngarahoun batur teh aing ye masantren teh geus datang ka dia balik ayeuna ka imah katingali ku bapana sieup kasieupannana lain deui eta ya Allah ya Rabb ngurusan bapa pohara isuk-isuk lain ku pamajikanana diurusan teh ku anak nu tadi teh ya kebutuhan bapa misalnya hayang cai panas cai teh kopi manehanana nu tandang nyeusehan baju bapak teh lain ku pamajikan tapi ku manehanana segala rupa teh ditangkes ku manehana hebat aing boga anak insyaallah alhamdulillah ya rabbil alamin hiji mangsa bapakna hayang dahar jeung hulu embe kebeneran sekitar 20 meter tidinya aya warung ngajualan hulu embe di timur tengah mah kitu kos di Arab akhirna meuli lah si anakna kadinya nunggus dikemas dipasak sakitu bagusna dijingjing ku manehanana kira-kira bangsa 10 meter deui ka imah dibongkar ku nyana ku anak cokel matana di dahar mantep sorangan bae
celina kunyana dipotong ke dahar letahna di dahar otak paneuna otak mantep heuh polo tak kudu boga polo mantap ke polo na ya Allah di dahar kene masya Allah geus eueuh nanaonan dibawa ku jada ka imahna bah ya hulumbe alhamdulillah dibuka ku abah na kaget ayeuna matana ka mana pecak bah matana bah embena pecak ai celina embena torek bah ai letana ge ja eueuh tah eueuhan bisu bah embena bah gagu dibuka ku nyana aja polo lagi eueuh ieu nya eta tuh bah cenah bedana teh embena teh keur hirupna teh botak eueuh nanaon cak bapana tuh balikeun deui ka ditu balikeun aing teu kadahar naon balikeun ka ditu bah perjanjian anu boga warung di mana barang geus dibeli cacat sakumaha cacat dage tidak bisa dikembalikan deh atuh sia bodoh amat wallahu alam kula nu bodoh atawa tukang warung atau bapak nu bodoh sia masih ieu kumaha ieu banyak aing ieu hayang hulu embe ku sia dibere hulu embe ku sia ti dituna kieu bah meureun kieu maksudna mah bahaya kolot mah meureun wasok ngadahar barang nu bagus-bagus geus be keuna anak bah meureun ngadahar nu ngeunah kolot malah atuh cukup we tulangna goblok sia ka aing sok kumaha naon meureun kitu bah ja meureun aya babasaan kolot mah lamun boga anak ngeunah tapi anak mah mun boga kolot nyang carung kolot mah lamun boga anak teh tah jeung sia tapi anak lamun boga indung teh jeung bapa titah di imahna ngan titah ngabujang mak di dieu bae nyeusehan tah budak siga hebat abah di dieu bae nya jeung kula tah atuh paculan-paculan sisi imah goblok henteu coba diserang ka mah lain di Pandeglang KTP nama urang Pandeglang tah ieu kolot sugih anak ngeunaheun tapi anak sugih wallahu alam sebagian akhirna ieu anakna dicarekan bebeakan ku bapana cicing bae bahkan katampiling sagala ku bapana teu ngalawan ai kos kieu mah anak teh bangkawara ku aing sia dipasantrenkeun diajikeun deui tapi ternyata sia ka aing teh geus kalojokeun gas ku aing sia dipenjarakeun sia mangga bae abah akhirnya dipanggil hakim sageusna dipanggil hakim cak hakim aya naon bapak anak bangkawarah ngahina kukula geus diselidik ka tukang embe na ternyata di ditu nama bagus tapi ka abah behak ujana kabeh ieu mah lain masalah dagingna lain masalah nanona tapi masalah penghinaan anak kakolot penjarakeun akhirna si hakim teh keke tanya heula maningan ge proses ulah main penjara bae proses heula geus di imah bae prosesna ulah kudu di kejaksaan mangga proses coba ceng ai maneh saha ngaran abdi abid ai maneh ieu lalakon hirup kumaha mimitin abdi di pasantren ke alhamdulillah malah nambah deui abdi masantren teh ari ieu titah meuli hulu embe haju kunaon ku aceng di daharan kieu abdi teh boga amanat ti guru abdi hasil masantren menang nitah abah masantren teh hiji eta mata teh ku abdi teh dicokel teh maksudna ngaisyarahan mata abah teh ulah jelalatan bae sebab abah manggeus kolot ge teu meunang manggih nu eplok cendol pagi asal anu pinarepna gede bae haju ngabanding-bandingnya dunia imah asana ieu mah lain deui ieu mah rada gedean ye tah pikiranna kitu bae tah anu badak abdi menang isyarat ti guru abdi cokel matana memeh nyokel mata abah jeung memeh mata abah dicokel di akhirat mending diisyarahan ku nyokel hulu be cak bapana luhur ilmu siata iya
aya eta celi pan abah masa popoe teh ngadengekeun dengan gitar bejeng suling teu eureun abah mangkaning abah teh geus kolot mun isuk pageto maot meureun teh celi bakal diproses di jero kubur teh ieu teh 24 jam teh dipake sare sabaraha jam dipake ngadengekeun naon sapopoena sedengkeun umur teh meureun 50 60 70 tahun ieu bakal kumaha teh celi cak guru abdi celi sing hade torekan nu mantep ku abdi diisarahan ieu celi embe teh dipotongkeun abeh abah ulah terlalu ngadengekeun permasiatan cak bapak luhur oge teh sia tah ilmu teh tah pandang bapak eta letah diadu-adukeun kiai jeung kiai ngadu usum pilpres terepeh nu jadi presiden jeung nu jadi wakilna geus beres kiai jeung kiai anu can sasalaman gara-gara letah polisi jeung TNI terepeh nu jadi presidenna al mulya nu mulya Bapak Presiden Jokowi dihandap can sasalaman aya anu masyarakat jeung masyarakat ustad jeung muridna ngancam mun sia teu milih nomor hiji moal di aku jadi murid sia ku aing si itu na geus jadi presiden si ieu na can sasalaman letah endeu kumaha ieu lalakonna endeu kumaha batur anu deuk jadi inohong batur anu deuk jadi presiden batur luk jadi wakil urang nu ribut dibere sabaraha duit sih sebenarnya mah Haji Pendi kamari 4 juta ka neraka ya Allah rugi amat ya Allah ai batur ka neraka ge mobil batur bajabatan ai 4 juta Gusti geus ulah milu balik jeung aing sia teu hayang aing tah ukuranana jeung urusanana kos kitu ya Allah ya Rabb koreganan ilmu tinggal ilmu mun encan datang kana ilmu nu tadi dicaritakeun kitu bae di mana bae henteu kudu ka gunung henteu kudu ka leuweung di zaman Pak Harto di zaman Belanda nu diangkat jadi waliullah loba di zaman Inggris nu diangkat jadi kutubul aulia Ambalaya di zaman Denmark Ambalaya cerita seputar Banten orang cerita Inggris cerita Prancis cerita kitu Portugis cerita Belanda cerita RRC terakhir cerita Hindia jeung Arab cerita Banten berarti cerita eta ketika orang nyaritakeun Banten aya bahasa Belanda anu masih keneh datang ka ayeuna Paseban teh bahasa Belanda poci bahasa Belanda ketel bahasa Belanda jamang urang makan baju ayeuna jamang bahasa Belanda nah ieu teh bahasa Belanda Ambalaya cerita Banten berarti urang cerita negara-negara anu tadi nah baheula di zaman Belanda aya Paseban di samping aya Paseban teh aya lapangan jeung Paseban teh digunakeun ku Belanda paranti nyokotan hasil bumi cicing di Paseban berikut sekretarisna harap paranti ngumpul-ngumpulkeun hasil bumi pare teh terutama lada asli hasil Banten anu geus kacelun kaun-aun kakoncara ka mana-mana kelasna lain nasional internasional dikumpulkanlah di dinya dibagi ku Belanda dibawa ku Belanda urang nemangan setik etalah Paseban baheula tah eta lapangan seperti eta mana masjid nu eueuh lapanganan mana kecamatan nu eueuh lapanganan mana desa nu eueuh lapanganan urang teh mun nilik lalakon Banten seperti eta dijieun ku ari ku aat Paseban tah paranti nampung jelema nu deuk ngadahar kadu ieu Paseban kan Pasebanna baheula mah lain kieu Paseban model Banten tah ieu Belanda teh seperti eta ya Allah ya Rabbi kelahiran Kangjeng Nabi tanggal 20 April
tahun 500 sekian gimbir musyrikin dengan kelahiran Kangjeng Nabi. 12 Rabiul Awal Senin lahir Kangjeng Nabi, karak lahirna wungkul kafir ge sararieuna. Musyrikin teh geus gimbir sieun. Sinar Kangjeng teh terus nyinaran Mekah, nyinaran Madinah. Nyinaran nu sakumaha tadi kaunggulan Kangjeng Nabi teh hese dibayangkeunana. Jelemak wari daek diuk di dieu ye, daek diuk di dieu. Lamun lain aya sinar Kangjeng Nabian moal daek. Terdorong tina sinar Kangjeng Nabi daek diuk di dieu. Harapanana tetep hayang menang syafaat ti Kangjeng Nabi. Naon bae anu terjadi? Macet jalan, bodoh teuing, batur mah lain neuk muludan, ieu aing mah deuk muludan. Kunaon eta hayang menang syafaat Kangjeng Nabi? Hebat amat eta Kangjeng Nabi. Kahebatan Kangjeng Nabi, dakwah Kangjeng Nabi teu kudu dicaritakeun kaistimewaan Kangjeng Nabi bae heula. Di mana lempang Kangjeng Nabi mah ieuh eta tanda jeung ciri karasulan Kangjeng Nabi. Ieuh Kangjeng Nabi mah geus pada apal urang menyaritakeun berjanji, nyaritakeun teh kahebatan Kangjeng Nabi, sinar Kangjeng Nabi, datang ke perang Kangjeng Nabi. Ketika Kangjeng Nabi perang, musyrikin Quraisy, Yahudi Madinah sararieun kabeh ge asana aing paeh, asana aing paeh, sahabat mah perang paeh surga. Tapi musyrikin jeung kafirin paeh beuh harapan sama sekali. Di zaman Kangjeng Nabi mah sahabat teh pedangna teh dikarariekeun wae teh disarangkaan. Cicing di hareupeun imah, cicing di sisi jalan. Maksudna naon? Ngadagoan iraha perang. Ketika instruksi Kangjeng Nabi perang, bot. Begitu perang aya informasi salaki bibi maot. Alhamdulillahirabbil alamin. Sorga ti heula. Saurang deui babaturan maneh perang di medan laga ceurik nya nama. Kunaon maneh ceurik? Sedih lain kunaon teu aing nu teu heula paeh. Zaman sahabat urang limun ningalina siroh kahebatan himmahna dina li'ilai kalimatillah seperti eta. Pahayang-hayang perang teh embung katinggaleun paeh teh ngeunaheun rarasanana ka sorga ti heula. Gimbir perjuangan Kangjeng Nabi teh seperti eta. Diteruskan perjuangan Kangjeng Nabi ku sahabat, teruskan ku para tabiin, teruskan atba tabiin. Datanglah dibawa ku Maulana Hasanuddin ka Banten, diperjuangkan ku Maulana Hasanuddin, lanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf nyieun masjid Syekh Maulana Yusuf di Banten teh, diteruskan ku putrana sampai ka Mafahir, sampaikan ka Syekh Muhammad kabelah dieuna, diteruskan ai eta ku Abuya Abdul Halim. Eta teh sinar Kangjeng Nabi nu diteruskan di urang. Ari eta ku Abuya Cidahu guru urang sarerea, ari eta ku Mama Sanja, ai eta ku Ki Bustomi, ai eta ku Ki Prawira, ai eta ku saantero kiai. Eta teh sinar Kangjeng Nabi anu terus malandang. Banten boga sejarah lain sakadar di Banten tapi di dunia. Mun urang nyaritakeun sejarah Banten teh kajawaraanana Banten sadunya ulah sa Banten. Lain sa Banten kula geus carita tadi, cerita Banten, cerita Inggris, cerita Banten, cerita Portugis, cerita Banten, cerita di Denmark, cerita Banten, cerita Belanda, cerita Banten, cerita Arab, cerita Banten, cerita India, cerita Banten, cerita Cina. Masya Allah, pergerakan Syekh Maulana Hasanuddin berhasil. Ya Allah ya Rabb, anu nurut ka Syekh Maulana Hasanuddin jadilah nuturkeun Syekh Maulana Hasanuddin di Banten. Banten lama aya sebagian masyarakat Banten anu henteu manut ka Syekh Maulana Hasanuddin, berangkat jana ka selatan jadilah Baduy. Nah lamun urang neule udeng-udeng aat Baduy asana ieu mah ilmu Baduy ya. Tah ieu Baduy nu teu nurut. Ya Allah ya Rabb, lamun urang jaritakeun seputar Banten saha nu teu kataji. Utusan Jembak ka dieu diutus melalui Syekh Syarif Hidayatullah, diutus ka dieu Syekh Maulana Hasanuddin bergerak jang nanjeurkeun agama Allah di Banten teh. Ieu teh lain semata-mata utusan aranjeunana, utusan Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam datang ke ayeuna masih keleh Kangjeng Nabi teh terus bergerak melalui ahli-ahli Allah, melalui kiai-kiai nu di jero qalbuna aya ikhlasan. Luhur agama Allah dicekel ku jelema nu ikhlas, luhur agama Islam dicekel ku jelema nu teu hayang ieu jeung itu hiji be agama. Luhur agama Allah lamun teu ngalirik kana dunya, kana jabatan, teu ngalirik kana naon, hiji be Allah jeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan hadirna di dieu teh disaksian ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu disaksian ku Kangjeng di akhirat urang dibere syafaat. Sakitu kan harapan urang. Nah, etalah tadi lalakon teh, cak bapana tadi da maneh teh ku aing teh dipenjarakeun. Ternyata horeng pinuh ku isyarah, nang abah teh abdi teh kikituan teh melalui guru abdi. Nah, iyalah bah satungtung mata masih keneh dedelean nu ieu. Urang dek bergerak ngaluhurkeun agama Allah, masih lulak lirik kana dunia, lulak lirik keagungan mata ieuna ulah dideleukeun kanu ieu bah, dideleukeun kanu itu. Satungtung ceuli didegekeun kanu biasa cara kuari bah, dek bergerak melalui yayasan, melalui majelis taklim pondok pesantren. Bah, atuh pasinina dunia bae jeung keagungan kemuliaan ceulina bah. Celina rorek bah, celina kitu keneh irungna, kitu keneh letahna, satungtung letah masih keneh rarasa anu ieu moal luhur agama bah. Tah ieu abdi teh beunang isyarah ti guru nu mantak matana bentakeun tapi lain bentak ka dunia, de celina dengekeun lain urusan dunia. Kitu keneh lisana ulah urusan lisan dunia. Nah, nu bergerak di Indonesia wali sanga lamun cara mata urang jeung ceri urang moal luhur. Syekh Maulana Hasanuddin bergerak di dieu lamun masih keneh mata kos urang cili kos urang moal luhur. Urang kataji ku abuya urang masyaallah wahara hese nurutanana sebab matana geus lain dedeulean kos urang, dedengeana lain kos urang. Urang ningali Mama Sanja ge zohir nama biasa baik. Beuh moal ribuan anu ngaji teh ja alfiah mah sarua kitu-kitu keneh surahna kitu-kitu keneh. Tapi kok berbeda dedeulean ieuna jeung dedengean ieuna geus lain dedeulean cara urang jeung dedengean cara urang. Lelengkahanana ge geus lain cara lelengkahan urang. Alfiahna akur dibaca kadang-kadang semula lagaan. Tetapi kok lain deui Fathul Muin nu dibaca ku urang jeung ku guru-guru urang anu ikhlas lain deui. Kok dicaringin bisa ribuan sih padahal Fathul Muin akur bae lain deui dedeulean ieuna jeung dedengeanana. Masya Allah mun geus datang ka dinya